ke-62. Bab naon kamari teh? Babu nawaqidil wudu'i, bab ngeunaan ya, perkara-perkara ngabatalkeun kana wudu. Ana hadis ka 2 tanya. Hadis kadua tina bab babu nawaqidil wudu. Atanapi hadis ka-62 tina witan bab taharah. Hadis ka-62 dipaparin judul Mabihi yumayyizu damul haidi minal istihadah, ya. Sesuatu di mana dengan sesuatu tersebut bisa membedakan darah haid dan darah istihadah. Jadi hadis ieu teh ngeunaan cara ngabedakeun darah haid sareng darah istihadah. Hadis nabu wa an Aisyah qolat sarta katambi ti Aisyah nyarios Ja'at Fatimatu bintu Abi Ubaisin. Fatimah binti Abu Ubais kantos datang, kantos sumping ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat sarta Fatimah tumaros, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni imra'atun ustahadu fala adhuru. Saestuna abdi teh hiji istri anu istihadah tepingka teu suci-suci. Afa ada sholata, bolehkah aku meninggalkan sholat? Ola Nabi ngawaler la tekenging. Inna madzalika irkun, saestuna darah istihadah teh eta teh darah panyakit. Walaisa bihaidotin, sarta lain darah haid. Faida akbalat haidotuka, di mana datang haid anjeun, waktuna haid anjeun, pada iya sholat, maka tinggalkan sholat. Wa ida adbarot, sarta di mana naon adbarotnya eureun ya selesai pergi gitulah. Fagsili ankidama, maka cucilah olehmu darah. Summa sholli, kemudian sholatlah. Ibak teh? Henteu. Kemudian ya cucilah, mandilah, kemudian mandilah naon? Pagsili ankidama, cucilah darimu darah. Summa sholat, kemudian sholat. Walil Bukhari, sarta numutkeun riwayat Imam Al-Bukhari, summa tawaddoi likulli sholatin, kemudian berwuduklah kamu setiap kali mau sholat. Wa asyara Muslimun, sarta Imam Muslim maparin isyarat illa annahu hazafaha amadan, yen Imam Muslim membuangnya karena sengaja. Membuang nama, membuang kata-kata summa tawaddoi likulli sholatin. Dina riwayat Imam Bukhari maya, tah dina riwayat Imam Muslim mah ku Imam Muslim ngahaja dileungitkeun kitu buta. Di dia Bu ya. Wihadai wa an Aisyah taqolat, katampi ti Aisyah nyarios. Ja'a Fatimatu bintu Abi Ubaisin.
Fatimah binti Abi Hubes sumping ila nabi kanabi faqalat sarta tumaros ya Rasulullah wahai Rasulullah innim ro'atun ustahadu saestuna abdi teh hiji istri anu istihado. Naon istihado teh? Wa huwa jariyanud dammi min farzil mar'ati fi ghairi awanihi, ya. Nu disebut istihado itu adalah darah yang mengalir dari farji seorang perempuan tapi bukan warnanya, warna darah haid. Sabab darah haid mah jelas Bu. Darah haid mah kumaha? Darah haid kumaha? Ku Nabi tos dijelaskeun Bu. Ya nu disebut darah haid mah hitaman. Teu naonnya istilahna teh seker bunya. Nya ibu lebih apalah kamu gitu mah. Jadi rada semu hideung gitu kan. Saur Nabi eta oge. Da alhamdulillah teu apal. Nya saur Nabi kumaha. Tah eta disebut istihadah teh jadi darah yang mengalir dari farji seorang perempuan tapi bukan warnanya, bukan warna darah Tadi dia saur naon Fatimah binti Hubes palaat huru maka aku tidak suci-suci. Jadi Fatimah binti Hubes gaduh anggapan Bu itu yang ku ayana dari darah anu kaluar gitu kan ngagaduhan pemahaman yang dirina teh teu suci. Matak tumaros apa ada musholata kenging cenah teu abdi ngantunkeun salat. Maka Nabi dina waktos harita ngawalerla teu kenging. Innama zalika irkun daliki bikasril kafi dengan dikasroh huruf kaf hitobun lil muannasi hitobna nu balik deui kana muannas mata la innama zaliki irkun dari kaliki Kemana leres? Gimana leres? Nu leres daliki kumaha tah? Ini dia nage bikasril kafi dalika tebu dengan dikasroh huruf kaf. Jadi dalika tapi daliki. Hitobun lil muannasi hitobna pembicaraanana kana muannas. Jadi la innama zalika irkun. Teu kengeng sabab eta darah teh darah panyakit. Walaisa bihaidotin dan bukan darah haid ditegaskeun ku Nabi ya. Jadi darah istihadah teh darah penyakit lain darah haid. Buktina naon? Warnana oge beda. Kitu buta. Naon sababna fa innal haidho yahruju min qari rahimil mar'ati. Sabab nu disebut darah haid mah keluar dari dalam rahim seorang perempuan. Itu buta. Jadi darah haid mah kaluarna teh tina jero rahim. Akibat kesuburan dan tidak ada yang membuahi akhirnya keluar gitu Bu.
Sabab ari tos dibuahan tos hamil mah aya hede. Pangaruhna kaditu lamun ibu-ibu tos teu head berarti kesuburan sudah tidak ada. Kemudian keinginan naonnya hasrat gitu oge tidak ada. Atak siap-siap we ke ibu-ibu ya wayahna maksakeun maneh nalika ibu-ibu tos menopause ibu tetap kudu bisa ngalaksanakeun kewajiban kanu jadi caroge gitu Bu. Da sabenerna mah geus teu aya kahayang gitu. Leres teh Bu? Leres gitu? Ya bisi lepat abdi dah abdi tengah lama. Gitu butahnya. Jadi darah haid mah darah yang keluar dari dalam rahim seorang perempuan. Bahwa ihbarun Nabi tengah habarkeun bihtilafil mahrojain. Nabi ngahabarkeun yen sok sanajan kaluar tina liang musarwa tapi beda anu kaluar. Jadi bihtilafil mahroja ini berbeda dua darah yang keluar. Aya darah haid, aya darah istihadah. Tah, ku kecap walai sabihaidotin wa waradun li qauliha la'at buru. Ku kecap walai sabihaidotin Bu lain darah haid saur Nabi eta teh mangrupakeun bantahan terhadap pertanyaan Fatimah nu nyarios la'at buru aku tidak suci. Gitunya abdi teh teu bersih-bersih ceun abdi teh ayo we cenah kaluaran darah boleh tidak meninggalkan salat gitu kan. Saur Nabi teu meunang sabab eta mah darah penyakit lain darah haid. Tah kecap lain darah haid teh mangrupakeun bantahan terhadap pertanyaan atau perkataan Fatimah bintu Abi Ubais. Kitu buta. Naon sababna? Sabab Fatimah ngagaduhan keyakinan li annaha i'taqadat anna taharatal haidi la tu'rafu illa bin qita'id dami. Sabab Fatimah binti Abi Hubais ngagaduhan keyakinan atanapi membatasi i'taqadat teh anna taharatal haidi bahwasanya sucina istri anu haid teh la tu'rafu itu tidak bisa diketahui, tidak bisa dikenali illa bin qita'id dami kajaba atanapi ngandungkul dengan berhentinya darah. Kitu buta. Jadi Fatimah binti Abi Hubais membatasi yen bersih na haid teh lamun eureun darah gitu kan. Kumaha lamun misalkeun darah ngalir wae darah haid sanes. Sabab dina riwayat Imam Al-Bukhari Bu aya hadis kieu an Aisyah jauzin Nabi dari Aisyah istri Nabi anna Ummah Habibata ustuhidot sab'a sinina saestuna Ummu Habibah istihadoh salami 7 tahun. Aya nu kantos jadi aya nu kantos tepi ka 7 tahun istihadoh tahbu di zaman Nabi aya namina Ummu Habibah istihadohna dugi ka 7 tahun. Pasaalat Rasulullah teras tumaros ka Rasulullah andalika ngeunaan hal eta. Fa amaroha lalu Nabi marentah ka Ummu Habibah antag tasila supaya Ummu Habibah mandi. Pakola sarta Nabi nyarios hadza irkun. Ieu darah penyakit.
Pakana tagtasilu likulli sholatin, maka Ummu Habibah salamina ngebak setiap kali bade sholat. Itu buta Bu, dugi ka 7 tahun darah istihadah. Nalika istri kaluaran darah tepi ka 7 tahun, darah istihadah kenging campur. Bu, kenging kengingnya. Jadi ibu-ibu tidak harus khawatir, tong loba kasieun nu dilarang mah campur teh tina darah haid sarta disababkeun nipas. Tangtosna Allah ngalarang kanggo istri anu nuju haid atanapi nu nuju nipas nalika campur pasti bakal aya madorot. Madorot keur nu jadi istri bisa jadi madorot keur nu jadi salah. Itu buta. Tapi nalika ngeunaan darah istihadah, Nabi kenging, Nabi membolehkan. Gitu kan? Malahan lain boleh atuh. Lamun istri anu istihadah wajib sholat, berarti istri anu istihadah oge wajib nyebunya ari nuju haid mah wajib nabihan nya wajib kan, teu kengeng sok sanajan caroke ngajak maka teu kengeng wajib dah. Tapi nalika darah istihadah mah tetap kewajiban seorang istri untuk melayani suaminya itu harus dilaksanakan. Tong loba kahariwang jeung kasalempah kumaha cenah usah asieun anu matak diizinan ku Allah, matak dikengingkeun ku Nabi hartosna moal aya madorot nu ngabalukarkeun tina campurna hiji istri nalika nuju istihadah. Kitu Bu kartos. Dugi ka sabaraha tahun tadi? 7 tahun Bu. Kaluar darah istihadah. Lamun teu kenging campur karunya cara salakina. Kitu punya. Tah. Jadi Fatimah binti Abi Hubes teh ngagaduhan batasan yang disebut darah haid mah moal bisa dikenal iwalti dengan berhentinya darah. Muka 2 wa kanat qad amilat annal haidho la tusolli. Sarta Fatimah uninga yen lamun kaluar darah haid teu kengeng sholat. Tah tadi gaduh keyakinan teu suci-suci matak tumaros kengeng ngantunkeun sholat. Ya. Ciku tina hadis siga kieu. Al hadisu dalilun ala wuqu'il istihadati. Hadis ieu jadi dalil yen nu ngaranna istihadah teh aya. Sok sanajan memang jarang gitu kan, tapi ku dalil siga kieu ieu teh jadi naon kitu kejelasan yen nu namina istihadah teh aya kitu buta. Nu kadua tina hadis ieu anak laha hukman yuholifu hukmal haidi. Nu kadua saestuna pikeun darah istihadah beda hukumna jeung darah haid. Gitu kan? Tadi kan buktina saestuna abdi kaluaran darah istihadah sarta teu suci-suci kengeng teu ngatunkeun salat cek Nabi
tidak boleh karena itu darah penyakit dan bukan darah haid. Nunjukkeun yen hukum ngeunaan darah istihadah jeung darah haid beda. Itu tabu. Lanjutkan. Maka di antara para ulama, Bu, ngeunaan hadis ieu aya dua pendapat. Annaha tumayyizu dalika birruzui ila adatiha. Pikeun nantukeun yen ieu teh darah haid atanapi darah istihadah. Itu buta. Sesungguhnya memisahkan atau membedakan hal itu antara darah haid jeung darah istihadah birrujui ila adatiha, kembali lagi kepada kebiasaannya, kebiasaan perempuan tersebut. Pak Iqbaluha, maka awal datangna haid teh naon? Wujudud dami, ayana darah fi awwali ayyamil adati, pada hari pertama berdasarkan kebiasaan. Tantosna ieu kanggo anu teratur. Gitu kan? Mata kanggo anu teratur mah biasa tanggal saanu, lamun tos nikah, Bu, tanggal saanu can bijil keneh kadang-kadang eta. Mata di dia ya nya. Jadi nu jadi misahkeun antara darah haid jeung darah istihadah balik deui kana kebiasaan cenah. Balik deui kana kebiasaan eta istri. Di mana waktuna darah haid gitu kan keluar pada hari pertama berdasarkan kebiasaan, itulah darah haid. Wa waroda roddu ila ayyamil ada. Nya kitu deui datangna naon kitu naon datangna naon atunya bahasana teh Bu. Datangna eureun kana atunya. Nya datangna waktu eureun gitu naonnya. Naon atuh. Jadi waktuna datang haid mah gitu kan dumasar kebiasaan biasa tanggal sabaraha. Maka waktuna initna eureunna haid teh eta oge berdasarkan kebiasaan. Fi hadisi Fatimah, dina hadis Fatimah diterangkeun siga kieu Bu. Da'iya sholata qadra qadrol ayyamil lati kunti tuhidina biha. Tinggalkanlah sholat olehmu seukuran hari-hari di mana kamu haid pada waktu tersebut. Kisah Nabi teh. Tinggalkan sholat seukuran dengan hari-hari di mana kamu biasa haid. Nu biasa 7 hari ya 7 hari. Nu biasa 10 ya 10. Nu biasa 15 hari aya pan. Nu 5 aya mangga eta. Uy deui kana kebiasaan masing. Itu ya buta. Ya, ieu tantosna kanggo anu teratur. Berarti Bu, lamun masih kene kaluaran darah tina waktu anu biasa eta istri haid, maka salangkungna eta sanes darah haid tapi darah istihadah. Atos teh. Ya kalau nu biasa lah nya, kalau nu biasa lamun tos langkung tina dinten nu biasa eta istri haid, maka salangkung tinu biasa teu kaetang haid tapi eta istihadah. Sabab Nabi tadi tinggalkeun ku anjeun salat saukuran jeung poe-poe di mana anjeun haid. Berarti lamun leuwih tina ukuran wajib sholat. Sabab eta lain darah istihadah tapi darah lain darah haid tapi darah istihadah.
Tangke wasayati fi babil haid. Engke cenah pembicaraanana ya, pembahasan secara luas dina bab haid. Nu kadua Bu, tarjiu ila sifati dammi. Pikeun ngabedakeun mana darah haid, mana darah istihadah, kembalikan saja kepada sifat darahnya. Apakah darahnya merah kehitam-hitaman atau darah segar gitu lah. Kartos teu ieu. Ieu nu kahiji naon tadi teh? Jadi urang ngantunkeun salat teh jeung saukuran di poe-poe di mana urang haid. Berarti lamun di luar kebiasaan biasana 7 hari ayeuna ka 8 tos masih kene keluaran darah, maka urang tos wajib sholat. Gitu buta kartos. Nu kadua cara ngabedakeun darah haid sareng darah istihadah, kembalikan saja kepada sifat darahnya. Ya, kama yati fi hadisi Aisyah, sebagaimana nanti akan datang dalam hadis Aisyah, fi qissati Fatimah binti Abi Ubais, ngeunaan kisah Fatimah binti Abu Ubais. Nah, di mana lapatna dina eta hadis teh inna damal haidi aswadu yu'rafu. Sesungguhnya darah haid itu hitam sebagaimana sudah diketahui. Itu buta. Paida kana dalika pa amsiki anis sholat. Di mana muncul, di mana aya eta darah, maka berhentilah dari sholat. Itu buta. Itu batasanna saun Nabi teh. Di mana muncul eta darah anu kehitam-hitaman, maka tinggalkan sholat. Wa ida kanal ahoru, tapi ternyata nungurunyung teh lain darah kehitam-hitaman, fatawaddo'i wasolli, maka berwudulah dan sholatlah. Ibu-ibu lagu apalah pasti nake ngetos pengalaman puluhan tahun gitu. Itu banyak simkuring mah sakadar nerangkeun naon nu aya dina katerangan kitu bae. Jadi payakunu iqbalul haidi, maka datangna darah haid teh iqbalas sifati wa idbaruha idbaroha. Bu, itu betul. Jadi datangna haid teh naon itu? Payakunu iqbalul haidi, maka munculna datangna haid teh iqbalas sifati, gitu kan? Datang oge sifat nu ieu. Nah mana Bu? Jadi datangna waktu haid teh datangna sifat nu ieu, sifat nu mana? Sifat darah kehitam-hitam. Wa idbaruha sarta leungitna masa haid idbariha. Leungitna darah kehitam-hitaman gitu Bu. Atos teu? Ya rada hese ya. Keburan aksina. Payakunu iqbalul haidi, maka munculna datangna waktu haid teh iqbalas sifati. Datangna sifat darah nu ieu, sifat kehitam-hitaman teh darahna. Wa idbaruha, maka lamun leungit eta darah nu hideung, itu kan sok sanajan masih keneh darahna keluar, tetap idbaroha, berarti sudah leungit naon darah haidna. Arti teh maca kitab teh hese. Ieu tinggal redaksina payakunu iqbalul haidi iqbalas sifati wa idbaruha idbaroha. Sok kumaha terjemahkeunana? Lagi itu maksudnya. Jadi datangna masa haid mah nalika datangna eta sifat darah kehitam-hitaman.
maka wa idbaruha leungitna masahed teh idbaroha nalika leungitna eta sifat darah kehitam. Itu buta lajengkeun hukumna kumaha. Dina hadis nu tadi riwayat Imam Bukhari, Ummu Habibah dugi ka 7 tahun keluar darah istihadah. Maka setiap kali sholat, Bu, Ummu Habibah senantiasa mandi. Tadi kan gitunya, kaliannya. Sok saya deh orang-orang awasnya hadisnya ya. Anna Ummu Habibata ustuhidot sab'a sinin. Saestuna Ummu Habibah kaluaran darah istihadah salami 7 tahun. Pasa'alat Rasulullah telas tumaros ka Rasulullah andalika ngeunaan hal eta. Pa amaroha maka Nabi marentah ka Ummu Habibah antag tasila supaya mandi. Pakola sarta Nabi nyarios haza irkun eta mah darah panyakit. Pakana tagtasilu likulli sholatin maka keayaan Ummu Habibah senantiasa mandi setiap kali mau sholat. Itu buta. Kumabu wajib tuh. Ya tinggal aduh ngabangan. Anak Ummu Habibah. Saestuna Ummu Habibah. Istihadah salami 7 tahun. Pasa'alat Rasulullah teras tumaros ka Rasulullah andalika ngeunaan hal eta. Pa'amaroha maka Nabi memerintah Ummu Habibah antag tasila agar mandi. Itu betul? Wajib mandi teh? Ya. Wajib setiap kali sholat? Jadi dalilnya, maka keayaan Ummu Habibah mandi setiap kali mau sholat. Duhur mandi heula terus sholat duhur. Asar mandi deui terus sholat asar. Waktuna maghrib mandi terus sholat. Waktuna isya mandi terus sholat. Waktuna subuh mandi terus sholat. Tah kitu pengamalan Ummu Habibah. Dina riwayat Abu Dawud, Bu, masih kena ti Aisyah. An Aisyata katampi ti Aisyah anna Sahlata binta Suhailin saestuna Sahlah binti Suhail ustuhidot kaluaran darah istihadah. Pa'atatin Nabiya maka Sahlah binti Suhail sumping ka Nabi pa'amaroha sarta Nabi marentah ka Sahlah antag tasila inda kulli sholatin supaya mandi setiap kali mau sholat. Itu buta. Palamma jahada hadalika maka ketika terasa berat ya hal itu ya amaroha antazma'a baina duhri wal asri maka Nabi memerintah kepada Sahlah untuk menjama antara duhur dan asar. Ini sebutannya jama suri, ya. Jadi jama suri teh lain artina menyatukan 2 sholat bukan, tapi ngalaksanakeun sholat duhur teh mepet karena waktuna asar. Bila misalkan ayeuna asar jam 3 kirang seperapat lah nya. Tati setengah 3 teh tos ngebak. Atana piti setengah 3 kirang tos ngebak, tos rengseng ngebak, terus sholat duhur. Tekung silami waktuna asar tiba dugi, maka kemudian sholat asar. Itu bukan prosesnya ya. Nu tadi mah setiap kali mau sholat, nu kadua mah gitu kan. 2 sholat boleh dengan 1 kali mandi, itu kan? Tepika sholat duhur diakhirkan, itu kan tos mepet karena waktu asar. Terus katangtosan anu salajengna kumaha?
Oh, tadi senu tadi. Walil Bukhari sarta numutkeun riwayat Imam Al-Bukhari hadisu Aisyah nyaeta hadis Aisyah. Hadza ziyadatun dina hadis ieu mah aya tambahan summa tawaddoi likulli sholatin. Kemudian berwuduklah setiap kali mau sholat. Tayyibu akhiru amri. Urusan terakhir perintah dari Nabi gitu Bu. Nu tadi mah prosesna kudu mani setiap kali mau sholat. Yang kedua, karena terasa berat oleh kaum perempuan, maka Nabi memerintah untuk menjamak duhur dengan asar. Jamakna jamak subuh. Itu kan prosesna carana singkat tadi. Sholat duhur dilaksanakan mepet karena sholat asar. Tekung silami tiba waktu asar kemudian sholat asar. Itu tak. Kadienakeun Bu Nabi memerintah summa tawaddoi likulli sholatin. Teu wajib mandi. Tapi diparentah hendaklah kamu berwudu untuk setiap kali sholat Bu. Berarti Bu, kanggo istri anu istihadah ku parentah Nabi summa tawaddoi likulli sholatin. Kemudian sholat wuduklah kamu setiap kali sholat. Cik, naon kabaya? Bu, hiji anak damal istihadati hadasun min jumlatil ahdasi nakidun lil wudu'i. Saestuna darah istihadah teh eta teh hadas. Naon hadas teh? Nu ngabatalkeun min jumlatil ahdasi nakidul wudu'i, dari sejumlah hadas-hadas yang akan membatalkan wudu. Hiji. Ya. Walihada amaros syari'u bil wudu'i minhu likulli sholatin. Kusabab eta syariat marentahkeun supaya wudu setiap kali sholat. Itu meureun Bu. Nu kadua, innama ul wudu'i wa innama rafa'al wudu'u hukmahu li ajli sholat. Kita Bu, maka berwuduklah setiap kali mau sholat. Dupokon tadi istihadah teh mangrupakeun hadas nu bakal ngabatalkeun wudu. Hiji. Nu kadua, ku parentah wa tawaddoi likulli sholatin. Berwuduklah kamu setiap kali sholat. Tah saur Imam As-Sunani di dieu innama rafa'al wudu'u hukmahu li ajli sholat. Sesungguhnya terangkatnya wudu ya li ajli sholat, karena sholat. Mabi, emang kieu Bu. Ibu sholat duhur lah. Satu acan sholat duhur tepan aya qoblah nya. Terus duhur aya ba'da. Ku parentah Nabi tawaddoi likulli sholatin. Berwuduklah kamu setiap kali mau sholat. Berarti nalika bade duhur itu kan wudu heula terus ngalaksanakeun qoblah. Tos rengse qoblah bade salat duhur kudu wudu deui. Tos salat duhur bade ba'da wudu deui. Itu Bu. Dah, pikirkan ini teh.
tawaddoi likulli sholatin, berwudulah kamu untuk setiap sholat. Maka di dia sahur Imam Aswarani, innama rafa'al wudu'u hukmahu li ajli sholat. Jadi wudu itu terangkat hukumnya itu karena sholat. Berarti setiap kali sholat kudu berarti sholat qobla duhur, tos qobla duhur wudu, sholat duhur, tos sholat duhur wudu, terus ba'da duhur. Gitu dah. Fa'ida farogot minas sholati nukido wuduha. Di mana rengsek tina hiji sholat maka batal wudunya. Wa hadza qaulul jumhuri, ieu mangrupakeun pendapat ulama jumhur annaha taunatan tatawaddu likulli sholatin, bahwasanya perempuan yang sedang istihadah wajib berwudu setiap kali mau sholat. Bu, kantos kieu hiji eta numutkeun ulama jumhur. Jadi dia Bu maca kitab rek nu eta na wae asakna wae teh kan wae lakeun media gitu. Jadi saul ulama jumhur mah kumaha Bu? Setiap salat tina parentah Nabi tawaddoi likulli sholatin, berwudulah kamu setiap kali sholat. Saur ulama jumhur gitu Bu. Jadi hiji wudu akan batal apabila dia telah selesai melaksanakan sholat. Maka nalika bade sholat deui kudu wudu. Itulah kemudian disebutkan mah kartos hiji. Ayeuna pendapat nu sanes wa dhahabatil hadawiyatu wal hanafiyatu. Pengikut Hadawi sareng Hanafi ngagaduhan pendapat ila annaha tatawaddau liwakti kulli sholatin. Tanumutkeun pendapat pengikut Hadawi sareng Hanafi mah bahwasanya perempuan itu wajib berwudu setiap waktu sholat, bukan setiap sholat. Hartosna hartosna keur sawaktu sakali wudu, sok sanajan sababaraha kali sok. Hartos teu? Ari tadi mah berwudulah setiap kali sholat gitu kan? Pokoknya mah nalika sholat sakali wudu, sholat deui wudu, sholat deui wudu. Siga ibu misalkan nuju istihadah, terus sapar di jama antara duhur dengan asar, maka nalika ngalaksanakeun sholat duhur wudu heula, bade sholat asar wudu deui. Gitu. Eta pendapat jumhur. Pendapat Hanawiyah mah ku sareng Hanafiyah teu kitu. Jadi wajibna istri nuju istihadah wudu teh setiap kali waktu sholat. Jadi waktuna lain sholatna. Jadi wa annal wudu'a muta'alliqun bil waqti, bahwasanya kewajiban wudu itu berkaitan dengan waktuna lain dengan sholatna. Wa innaha tusolli bihi al-faridotal hadirota. Oleh sebab itu boleh dia sholat yang wajib ketika dia hadir di tempat sendiri. Wa masya'a minan nawafil, dan apa yang dia inginkan dari sholat sunnah boleh. Duhur memehna qobla saatosna ba'da cukup ngan sakali, sabab katantosanana numutkeun pendapat Hadawiyah sareng Hanafiyah mabuk lain setiap kali sholatna tapi setiap waktu sholat. Wa tasma'u bainal faridotaini ala wajhil jawazi inda man yuzizu dalika awli budrin, dan boleh menjamak dua sholat fardu ya jika diperbolehkan
ketika ada uzur, misalkan menuju safar. Itu Bu. Eta pendapat anu kadua. Pendapat nu katilu wa dhahabal malikiyah. Pengikut Imam Maliki berpendapat ila annahu yustahabul wudu'u, bahwasanya disunnahkan, dianjurkan berwudu, wala yajibu sarta teu wajib illa li hadasin akhara, kecuali kalau ada hadas yang lain. Salila teu batal mah gitu. Sok sanajan nuju istihadah itu boleh. Satu kali wudu digunakan untuk beberapa kali sholat. Kumaha lamun hoyong wudu deui ta eta mangan sakadar sunat mustahab, tapi tidak hukumnya wajib. Cik Bu tina tilu pendapat nu ieu nu mana nu paling kuat menurut pendapat kita. Tak gitu Bu. Lamun sakadar naon kitu mang macakeun mah gampil Bu. Ari pikiran urangna nu mana teh? Nya teh Bu, eta disebut tafaquh fidin mah jalma anu tafaquh fidin mah lain sakadar mang macakeun. Ari pikiran urangna nana. Kan sakadar mang macakeun mah Bu atuh da bari itu. Nyokot tina kitab anu maca tina kitab anu gampil. Ari pikiran urangna mana? Cing di mana? Nu kadua Bu. Nu cocok nikah aya. Anu mana itu? Sakali deui. Pendapat ulama jumhur manu mana? Setiap kali mau sholat kudu wudu. Rek qobla duhur wudu. Rek sholat duhur wudu. Ba'da duhur wudu deui. Gitu kan? Nu kadua pendapat Hadawiyah sareng Hanafiyah. Kumaha? Eta mah kawajiban wudu teh setiap waktu sholat. Hartina sok sanajan sawaktu sababaraha kali sholat nu wajib wudu ngan sakali. Ari pendapat Maliki mah gitu kan hampir sami Bu, hampir sami sareng pendapat Hadawi Hanafi, bahwasanya wajibna wudu mah sakali untuk beberapa kali sholat. Cuma memang lamun rek wudu deui nalika rek sholat itu lebih dianjurkan. Gitu numutkeun Imam Maliki mah. Dari pendapat urang mana? Nu kadua, naon dalilna? Kudu dalil atuh. Hah? Naon dalilna? Jadi dalilna teh cocoknya kahayang gitu. Sebuah memacakeun betul. Gitu Bu. Kamu urang nu mana ieu? Gue ini kan hadis tadi. Ketika sahlah, itu kan? Sahlah tadi teh sahabu kirap deui. Sahlah bin Suhel binti Suhelnya. Sahlah binti Suhel teh pan keluar darah istihadah. Lalu Nabi memerintah kepadanya untuk mandi setiap kali mau sholat. Nalika terasa berat, Nabi memperbolehkan untuk gitu kan menjamak antara duhur dengan asar dengan satu kalimat. Ku katerangan siga kitu. Kengeng teu sakali bebersih untuk 2 kali sholat.
nyapan ayeuna siga qobla duhur ba'da duhur kan sami ngarempet. Sama seperti tadi menjamak duhur dengan asar jama suri teh. Itu kan, lamun memang tidak boleh, pasti Nabi tidak akan memperbolehkan satu kali bebersih untuk 2 kali sholat. Mata ayeuna oge tawaddu'i likulli sholatin teh ta abdi mah lebih condong karena pendapat pengikut Hadawi sareng Hanafi. Jadi wajibna wudu kanggo istri anu istihadah teh bukan setiap kali sholat tapi setiap waktu sholat. Dalilna tadi karena boleh bagi seorang istri 1 kali mandi untuk 2 kali sholat. Ayeuna wudu boleh 1 kali wudu digunakan untuk 2 kali. Tah eta dalilna Bu. Ari ibu naon dalilna tadi? Cocok di aya. Eta bedana teh Bu. Tos lah 98 aku. Cenah hoyong 2 hadis teu beres-beres. Hadis ge panjang gitu. Tapi ka